anakna pinter, awakna cat, diuji ku Allah salakina teu soleh, pagaweana ngan musuh. Kesel salaki teh. Dipenta duit teu gablek, arina kopeah gocap yang nyin eupan. Ari eupan inoy tongkol krohto nok ge meuni kokonengna ari anak dam jeung baslub. Cek anak naing daripada jadi budak mending jadi lauk. Aya nu kitu. Nyata salaki ece. Kesal da ku salaki. Boga milik boga rezeki dengan mulian manuk. Ari manuk make eupan sagala rupa nok puyuh make salada sangkan sorang nolol. Isuk-isuk di mandian bari dipoekeunna hari pamajikan nyeri huntu diantep. Kesal eta salaki teh da dedeh keneh ka manuk daripada ka garwa. Aya nu kitu. Ya, minantu ece. Ya pastilah yang namanya ujian. Ujian dalam bentuk istri, kesel ku pamajikan. Ngan unya kanyu. Pagawean. Tupperware nganyuk, Shopee Martin nganyuk, Daster nganyuk, 1000 sapoe. Imah buatan leduk, ku tukang kiribir. Sertifikasi cair beak dipakai nalangan tabungan. Aya lah gitu. Nyata teteh pamajikan bapak. Tialah hidup ngarannya. Pasti ada tang, pasti ada rin, pasti ada uci, pasti ada cop. Betul. Salaki solehah, pemajikan soleh, budak sabik berkualitas, diuji oleh Allah dalam bentuk miskin. Otak pintar, ulus kurang, miskin dalam kehidupan. Batur mah imah make parabola, ieu makan paraseuneuk we nu. Batur imahna minimalis, ieu kalah kabilik himis. Batur mah budak gini ge mobilna teh es kudo, ieu ngadodorong es cincau. Batur mah tingali gogobrogna ge make kamper kayu jati, ditutupkeun teh gablek da puguh jelema beunghar. Ieu mah jelema teh balangsa tina jengjeng, ditutupkeun ge malarang. Cara nu beunghar gablek dengekeun sa nu beunghar gablek pantau dibuka dapurna koreng hari ngaji hayang kos jujun si hari amplop lemah red